Motor aya keneh, Wak. Oh, geus payu kamari. Ngopi atuh oteng, Wak. Kalau oteng tuh jual domba kamari. Bos ngopi atuh, Bos. Kenapa urang? Kopi naon tuh? Biasa we kopi hitam. Kopi deh. Wah, kopi naon? Biasanya susu. Lah urang ngopi ya, mana? Susu naon gua? Ah? Kopi kopi tuh. Di naon? Kopi dong. Tilu. Baru mau air rokok teh. Cek deh yang ngarokoknya. Ya, siap mangga sok. Sebatang biasa. Rokok wa. Re, re. Re, code euy, kumaha eta nu pos wan teh? Aman, saya saya. Saya. Ayo pegang ya, kayaknya nanyakeun ya. Ayo lagi. Payu. Asa ngeunah kieu udud teh euy, meuli kopi teh lila-lila teuing cep atuh. Heeh nya euy. Kemana bawa ke Arab? Tah, geuningan datang jelema teh meuli kopi euy. Heeh, ah aing mah geus paham ieu ah. Kopi kopi.